Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrimni minka bil fawzil azimi wa ahrijni min dulumatil wahmi warzuqni fahman nabi. Para wargi, para sepuh anu kusim abdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Istri wajib nata rumah tangga. Istri wajib ngurus bekel kahirupan sadidin sadidinten pamasihan tinu janten caroge teh kedah diurus, diatur leres, dibagi-bagi sajabina kedah tiasa ngabagi waktos, oge kedah tiasa ngabagi kana balanjaan leres. Mohon, istri wajib kali-kali masihan pencerahan kanu janten carogena, nganasehatan kanu janten carogena, ngageuing ngelingan kanu janten carogena, bilih caroge nuju hilap, aya dina kalepatan, aya dina jalan kasalahan, geuing takusahana ku istrina, elingan nya. Bilih caroge terjerumus atanapi usaha kana perkawis anu teu halal, usaha kana perkawis anu haram, pamajikan ulah saruane, tapi pamajikan kedah ngageuing, kedah ngaon ngelingan kana janten caroge. Oke, istri ngemban kana amanat ti Allah Subhanahu wa taala. Pertama, amanat dirina. Istri wajib ngaraksa, ngajaga kana dirina nyalira. Istri wajib ngajaga, ngaraksa kana kahormatan diri. Kana kahormatan nu jadi suami, nu jadi salafi. Kana kahormatan kulawargi. Oge, istri wajib nata rumah tangga. Wajib istri ngaberesan, ngabenahan rumah tangga. Istri wajib ngurus harta nu aya di imah salaki. Istri wajib ngurus, merhatikeun, ngatur, ngaberes roeskeun di keluarga harta nu jadi salaki, oge anak nu jadi salaki. Eusi nama antara salaki jeung pamajikan teh sami-sami damel leres. Mung benten tempatna, rata-rata caroge mah bagian di luar leres. Istri mah bagian di lebet bumi. Benten warna pada melanana, benten rupi pada melanana, sami naonana pahala ganjaranana. Janten ibu dina nata rumah tangga, dina ngurus keluarga, dina ngatur di keluarga,
dina dadama sagala rupa, sagala rupa ngabenahi, ngaberes roeskeun imah, ngajaga diri, ngajaga kehormatan diri, kehormatan suami, kehormatan keluarga, ngurus harta nu jadi salaki, ngaraksa ngajaga harta nu jadi salaki, ngurus anak nu janten suami, eta teh kudu diniatan ibadah. Eta teh ibadah. Memegang teguh kana amanat ti Allah Subhanahu wa taala, ngemban kana amanat ti Allah Subhanahu wa taala, merhatoskeun kana amanat ti Allah Subhanahu wa taala, ngalaksanakeun kawajiban-kawajiban ti Allah Subhanahu wa taala. Sadayana eta teh naon? Ibadah. Salaki mah umumna ibadah di luar imah. Pamajikan mah ibadah di jero naon? Di jero imah. Leres. Ibu kedah ikhlas ngajaga diri teh. Ngajaga kehormatan diri teh. Ngajaga kehormatan nu janten suami kulawargi teh. Ngurus keluargi teh. Ngaping ngajaring anak nu jadi salaki teh. Kedah dipinuhan kukaihlasan. Kukarido, karidoan. Kedah diniatan ibadah. Nya. Mohon. Da upami ikhlas mah moal aya kacape, cape moal karasa naon, cape hese moal karasa hese, susah moal karasa susah, payah moal ngarasa payah, senang we nya pan melahan buah hati mah melahan nu dipika cinta salaki jeung anaknya. Mela anu dipika cinta mah teu nolih ka cape, leuwih cape teh leuwih naon? Gena. Leres teu Bu? Geningan ari damel sareng nu janten caroge langkung cape, langkung naon? Nikmatnya. Kusabab rela, kusabab rido. Dalam menterido mah moal nikmatnya. Kusabab rido teh mana sugema naon hate beki cape teh beki ngeuna kitu dina ngatur keluarga dina ngurus rumah naon teh tangga teh kedah ikhlas kedah rela kedah dipinuhan ku karidoan niatan ibadah bakti kanu janten suami taat patuh ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu kacarioskeun ieu mah ngan saukur conto. Nya. Ieu mah ngan saukur conto. Katampi ieu hadis ti Imam Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala an. Sayaktosna Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeuna lebet ka bumi Sayyidatuna Fatimatuz Zahra nepangan putri tercintana nepangan putri mantena nu paling dipika memet ku anjeuna nu paling dipika nyaah ku anjeuna barang dugi ka bumi na teh kasampak putri tercinta na teh nuju nangis ingat disamperkeun ku Gusti Rasul dicaketan Kangjeng Rasul calik di gigireun Sayyidatuna Fatimatuz Zahra lajeng ditaros ku Gusti Rasul
Ya Fatimatu la abkillahu laki aina wama ya bekiki ya Fatimah. Saur Gusti Rasul teh Fatimah naon margi nak numawi salira anaki sesenggukan kitu inghak-inghakan kitu naon perkawis nu nyababkeun kana nangis salira. Kumaha saur sayyidatuna Fatimatuz Zahra saur anjeuna ya abati abkani hajarur roha wa syuglul bait ayahanda tercinta. Mun urang cijame mah jemput ka bapa teh naon? Ayah, papihnya, mama, penyebab nangisim abdi tete ayah sanes, tahye batu naon, panggiling, panggilingan kejeng kesibukan rumah, rumah tangga. Abdi teh midama karena segala rupa pada melan rumah tangga teh capek. Aur sahate, Siti Fatih. Fatimah kesel ku ieu naon batu panggiling panggilingan pan di Arab mah kacang syair teh di naon satu acan dimasak digil digiling bade didamel itu na ieu na nya mun di urang mah panggilingan tipung meureunan nya leres mohon da ari ngagiling beas mah sok ka naon. Kaditu sok nguli ke saur Sayyidah Fatimah teh ya abati min padlika tas alu alian ayastaria li jariatan tu'inuni ala tohni wa ala sublil bait. Mama kalayan keagungan keutamaan mama da upami mama nu nyarios maka kakang Ali tangtos ku Kang Ali diperhatos diperhatoske mugi mama kerasa mang nyarioskeun ka Kang Ali supados abdi dipangmeserkeun pembantu amat kanggo ngabantosan sim abdi ngagiling kacang syair sareng midama rupi-rupi pada melan kasibukan rumah tang rumah tangga pada melan dikeluar dikeluarga. Begitu Kangjeng Rasul ngadangu karena cariosan Sayyidah Fatimatuz Zahra Kangjeng Rasul teh langsung ngadeg lajeng nyampurkeun kana eta batu panggilingan maka eta batu panggilingan ku Kangjeng Rasul diusap bari maoskeun bismillahirrahmanirrahim lajeng Kangjeng Rasul ngarau kacang syair kupanangan mantena anu mulia nu dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala lajeng dicicikeun kana panggilingan teu sakara-kara eta batu panggilingan ujug-ujug muter nyalir nyalira muter manggilingkeun kacang syair kagungan Sayyidah Fatimah. Sajaba nak muter kunyalira teh teliren-liren maoskeun tasbih ka Allah Subhanahu wa taala ku bahasa anu beda-beda sanes ku bahasa Arab wungkul. Teras batu panggilingan teh teliren-liren maoskeun tasbih bari teu eureun-eureun muter manggilingkeun kacang syair dugi ka rengsekna. Tos rengse lajeng Kangjeng Rasul ngadawuh
Karena eta batu panggilingan saur Gusti Rasul teh uskuni geus eureun cici kalawan izin Allah Subhanahu wa taala eureun batu panggilingan teh tina naona muterna ari pek teh nyarios eta batu panggilingan teh ka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kalawan izin Allah Subhanahu wa taala nyata zat Allah teh anu tos masihan nyarios ka umumna mangpirang-pirang makhluk ka makhluk-makhluk anu bisa nyarita cek eta batu panggilingan nyarios ka Gusti Rasul kalawan nganggo bahasa Arab anu capetang kalawan nganggo bahasa Arab anu pas pasih cek eta batu panggilingan ya Rasulullah walladzi ba'asaka bil haqqi nabiyya wa rasula lau amartani an uthina syairal masyriqi wal maghribi latohanturu kullah wa inni sami'tu fi kitabillahi ta'ala ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naro wa quduhan nasu wal hijaratu alaiha malaikatun ghiladun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun fahiftu ya Rasulullah an akuna minal hijaratillati yadhulnan nar cek eta batu panggilingan ka Kanjeng Rasul wahai Rasulullah demi zat anu tos ngutus salira kalawan hak demi zat Allah Subhanahu wa taala anu tos ngutus kasalira janten nabi sareng janten utusan upama tea mah salira miwarang kasim abdi kana kedah manggilingkeun boborok mah kacang syair kagungan Siti Fatim Fatimah dalah sanajan bari salira miwarang kasim abdi kedah manggilingkeun seluruh sakabeh kacang syair anu aya di bumi ieu timimiti masyrik nepi ka magrib timimiti belahan bumi palih kulon nepi ka belahan bumi palih wetan tangtos kusim abdi bakal diestokeun pisan latohantuhu kullah maka tangtu si abdi manggilingkeun kana sadayana kacang syair nu aya di seluruh bumi ieu wa inni sami'tu fi kitabillahi sim abdi ngadangu dina kitabna Allah dina Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala tos ngadawu ceramah sahate batu panggiling saur Allah ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro he eling-eling jalma-jalma mukmin kudu ngaraksa aranjeun kana diri-diri aranjeun sareng diri keluarga aranjeun tina neraka sedengkeun wa quduhan nasu wal hijaroh ari hurungna neraka teh eta ku manusa jeung ku batu sesembahan batu nu sok disembah patekong alaiha malaikatun giladun syidadun la yasunallaha ma amarahum anu dina neraka teh aya malaikat jabania malaikat anu tukang nyiksa anu berengis anu keras teureun-eureun nyiksa ka ahli neraka anu sifatan malaikat teh sama sakali tara maksiat tara baha tara mumpang ka Allah Subhanahu wa taala ngalaksanakeun wae kana sagala rupa perkara anu diparentahkeun ku Allah wa yaf'aluna ma yu'marun deres mohon fahibtu ya Rasulullah abdi oge kalintang bisa naona sieuna Gusti Rasul an akuna minal hijaratil lati yadhulnan nar
sieun teuing abdi kalebet ka golongan batu anu dilebetkeun kana naon? Kana neraka. Batu teh panaoneun? Reuwas. Reuwaseun kacida. Saur Sayyidah Fatimatu Zahra barang ditaros naon perkawis nu nyababkeun kana nangis salira anaki. Saur Sayyidah Fatimah teh naon? Yeu batu naon? Batu panggilingan ngeselkeun nyape? Nyapekeun jeung kasibukan rumah. Pan kitu nyariosna nya. Batu teh reuwaseun kacida. Nya geus ngakibatkeun kesel ka putri junjunan alam Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumaha saur Gusti Rasul? Saur Gusti Rasul ka Sayyidah Fatimatu Zahra, abshiri fa innaka min hijarati qasri Fatimatu Zahra. Kudu ngabubungah anaking sayaktosna eta batu, eta bakal janten penghuni surga. Bakal kalebet kana batu gedongna istanana Siti Fatimatus Zahra di mana di surga. Barang nguping eta batu teh bungangan. Bunga amarwata suta binga anu taya papa papadana. Bungah kanaon-naon teh ka giri-giri asa ka gunturan madu karagragan menyan bodas paripaos Sunda mah nya jempe we eta batu teh. Kumaha saur Gusti Rasul? Saur Gusti Rasul ka Sayyidah Fatimatu Zahra ka putri tercinta na. Lausha Allahu ya Fatimah latohanat laka arroha wahdaha lakin aradallahu ta'ala ayyaktuba laki alhasanati wa yukafiru laki as-sayyi'ah. Saur Gusti Rasul kaputri tercinta na Fatimah, upami Allah maksad, upami Allah ngarepkeun tangtu ieu batu manggilingkeun kana sagala rupa kana sadayana anu peryogi digiling ku salira. Tangtu ieu batu manggilingkeun kacang syair anjeun kunyalir kunyalira. Namung Allah teu ngarepkeun sapertos kitu. Allah Subhanahu wa taala ngarepkeun sangkan salira kenging ganjaran anu luar biasa ageungna. Nyatat Allah kanggo salira kana rupi-rupi kasaean jeung ngahapus Allah Subhanahu wa taala ti salira kana rupi-rupi kaawon kaawonan padorakaan padosa padosaan. Wa yarfa'u laki ad-darajat sareng maksad Allah ngangkat kanggo anjeun kana mangpirang-pirang darajat. Nah kumaha kitu? Lajeng saur Gusti Rasul, ya Fatimatu ayyumam ro'atin tohanat li jawjiha wa auladiha illa kataballahu laha bikulli habbatin minal qamhi hasanatan. Hei Fatimah, lamun mahiji istri manggilingkeun kanggo carogena sareng kanggo nu janten pala putra na angin Allah Subhanahu wa taala nyatet kalawan setiap siki mun diurang mah siki naon behasnya sanes kacang sair tina setiap siki nu kuurang dinaon digil digiling nyatet Allah nyatet kana hiji kaalus kealusan wa maha anha sayyiatan sareng Allah ngahapus ti eta istri kana hiji kago kagorengan. Lamun urang mang ngagiling beas baheula mah nutu nya
aya nama teu usum. Lamun urang ngagiling beas, sakali ngagiling sakumaha? Bu, sakarung, ai sakarung sabara liter, sabara kilo, sabara siki? Kaetang teu? Teka etang ganjaran nu dicatat ku Allah Subhanahu wa taala lamun urang manggilingkeun katuangan kanggo nu janten caroge urang kanggo nu janten palaputra urang tina setiap siki beas nu ku urang digiling teh ku Allah dicatat hiji amal kanaonan kaalusan jeung dilebur hiji amal kagorengan hiji kasalahan warofa'a laha darojatan sareng ngangkat Allah tina setiap hiji sikina teh kana hiji darajat ya Fatimatu ayyu mamroatin arokot inda tohniha lijawjiha illa ja'alallahu bainaha wa bainan nari sab'a honadiko. Hei Fatimah, di mana-mana seorang istri nuju manggilingkeun kanggo nu janten caroge teh ngesang kesangan da kumaha ca capeknya nepi ka laat leet naon kesang angin Allah Subhanahu wa taala ngajantenkeun antawis eta istri sareng neraka teh sab'a honadiko kana 7 benteng. Bu, ibu laat leet kesang, melaan nu janten kelu, warga babakti kanu janten suami, kanu janten palaputra, eta teh ku Allah dijantenkeun 7 benteng keur ngabentengi eta istri sareng naon neraka. Nya, 7 hahalang benteng keur ngabentengi tina naon. Ngabentengan tina neraka. Salajengna saur Gusti Rasul ya Fatimatu ayyuma mraatin dahanat ru'usa auladiha wasarahathum wa ghasalat siyabahum illa kataballahu laha ajra man at'ama alfa ja'in wa kasa alfa uryanin. Hei Fatimah, anaki, di mana-mana istri ngaminyakan mastaka palaputrana nya tos diibakan teh pan dinaonan didang dosa diminyakan naonana mastakana palaputra urang teh kitu osok bu wasarohatum disisiran naonana rambutna wagosalat siabahum disisihan naonana anggoanana illa kataballahu laha ajroman at'ama alfajain. Angin Allah Subhanahu wa taala nyatet kanggo eta istri teh ganjaran jalma anu tos masihan katuangan kasarebu jalma anu lapar wakasa alfa uryanin jeung masihan ganjaran Allah kaeta istri ganjaran jalma anu tos makeanan kasarebu jalma anu sitaran yang teu gaduh naon anggoan. Lajeng saur Gusti Rasul ya Fatimatu ayyu mamroatin mana'at hajata jironiha illa mana'ahallahu ta'ala anisyurbi min haudil kautsari yaumal qiyamah. Sedengkeun upama teamah di lingkungan urang tatangi urang aya anu kalaparan ari pek teh ku urang dinaonan diantepan teh dosa luar biasa leres. Tatangga urang aya anu membutuhkeun kalaparan, urang gaduh, urang wajib naonana masihanan
masihanana. Urang mampu gitu. Boga ogenya pak. Barang berek kata tangga teh. Leres. Lamun geus sisideun di daharna geus cecek leukan hese diasupkeunana kakarak dibikeun ka saha ka batu. Leres. Leres Bu? Sedengkeun saur Gusti Rasul, hei Fatimah, saha bae istri anu ngantep kana kabutuh tatangga loba kabutuh teh bari urang boga keur nyumponanana hare-hare pedit kumat cap jahe merepet nya mohon hare-hare angin Allah Subhanahu wa taala nyegah ngahalangan kaeta istri tina ngaleuh talaga kausa. Ngahalangan lebet ka mana? Ngahalangan lebet ka surga. Leres. Ngantep kana pangabutuh tatangga butuh urang dinaonan? Diantepan. Luar biasa. Ngahalangan kana lebetna ka mana? Ka surga. Bakti ka anak salaki Allah Subhanahu wa taala nyatet kaeta istri ganjaran jalma anu masihan katuangan ka 1000 jalma anu kalapar ganjaran jalma anu masihan naon angoan ka 1000 jalma anu teu gaduh angoan leres janten cukup kanggo sahama istri mah lain sodakoh barang bere kaditu kadieu mah merek mawe kata tanah leres dan diri urang oge nusaha nu janten caroge istri mah teu gaduh kabijakan bade ngaluarkeun harta itu ieu teh dibikeun ka batur wayahna we kudu wewel heula bebeja ka saha ka caroge teu meunang ngaluarkeun harta tanpa seidin ti nu janten caro tah katutupan pada melan eta merek maweh eta bager kata tangga kaditu kadieu barang bere sodakoh itu ieu nyaeta ku midamel kesibukan di keluarga midamel pada melan di rumah tangga ngurus anak nu jadi salapi ngamanianana nyisiran naona rambutna ngaminyakan rambutna leres nyeuseuhan naonana angoanana angin Allah Subhanahu wa taala nyatet kanggo eta istri teh ganjaran jalma anu tos masihan katuangan ka 1000 jalma anu lapar wakasa alfa uryanin jeung masihan ganjaran Allah ka eta istri ganjaran jalma anu tos makeanan ka 1000 jalma anu sitaran yang teu gaduh naon angoan kitu nya Bu memawi urang dadamel di keluarga ngurus rumah tangga ngurus anak nu jadi salaki teh kedah sing rela dipenuhi ku karelaan karidoan niatan ibadah